Arek minyak teh. Arek. Oh, kayak orangnya iberenya. Tah, baretonya pemenangkan pembajikan didinya nya. Manjuarnya. Kurang. Memeh ka idung mana teh aing teh kawin 3 kali kok. Oh. Teu apa namanya? Teu. Alus Ka pisan dieu eta euy. minyak. Ka dieu teruskeun. Ka dieu nya. Heeh. Alus pisan eta minyak teh mana mulih teh teh. Hese Mang Batak minyak eta mah. Ku urang minyak. Ku urang dibarisin ka budak Mang Bataknya. Heeh. Si Epul. Sugan payunya. Heeh. Daek Daek kaya. Ngaranna teh minyak. Ieu naon teh inget gani teu? Keslita. Oh. Ngaranna teh minyak keslita. Keslita. Oh. Apa singkatanna? Belah deui euy. Dagoannya. Heeh. Siga mama apaleun ieu minyak keslita. Hayang apa? Hayang. Sok diukur di dieu. Dia mari ka dieu. Ari itu jado tak asal bawa kendaraan ya. Minyak keslita teh dipakena dikitukeun, dikieukeun. Oh, diekeun. Kadiekeun. Kadiekeun. Cisok sapertikeun. Kana ieu lin kitu. Nah, ieu. Kehe dia. Simbalik. Ieu ka dieu. Colokeun lah moal hayam nya. Diwakeun hayam dempet hayamna colokeun lah. Heeh. Terus kitukeun sok hiji. Dieu. Ka dieu. Ka dieu. Heeh. Hiji di ka dieu. Ka dieu. Heeh. Mudah-mudahan anak aing oge payu ya. Mudah-mudahan we. Ku aing dijodohkeun ka Medan mungun mena. Poho deui naon keslita teh ngaranna teh? Kesang liang tai sia. Ah, sok naon ngaranna teh? Kesang lain liang tai sia. Jadi naon singkatanna teh? Telita. Keslita.